Salahna acara anu pokoknya eta tausiah atanapi pengawasan di Al Ustad RW. Mangga Pak Ustad. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu alladzi la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah dina kesempatan ayeuna urang masih kene dipaparinan kanikmatan ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan naon diikhtiarkeun ku urang sadayana dapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha urang kuningan tangtosna ketika urang ngarepkeun ridha ti Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala maparina perintah ke urang sadayana sinareng tujuan dina penciptaan urang sadayana oge bahwa urang diciptakan di alam dunia teh lain ngan saukur kanggo ibadah ka Allah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, dina kesempatan ayeuna sakumaha mingguan kamari urang parantos ngabahas bagaimana tugas dan fungsi urang hidup di alam dunia teh ternyata dumasar kana iman. Karena memang ngobrolkan iman yang eta ngobrolkan niat tina hate, ucapan tulisan gerakna ku anggota badan antara hate lisan jeung anggota badan eta kedah aya saling keterkaitan antara nabi aya dina kasaluluan. Upami salah sahijina pincang ketika hiji jalma iman ka Allah hatena ucapkeun iman oge. Tapi ketika tindak tandukna tanapi amal perbuatanana itu dengan cerminkeun jalma anu iman, maka nu kitu disebutna oge jalmi anu fasik. Jalmi anu fasik mah ngaku ka Allah tapi ibadah urang. Terus oge aya jalmi anu ngalaksanakeun ibadah. Dina lisanna ngucapkeun senantiasa nyaeta ngucapkeun anjeunna iman. Tapi ketika hatena mangkir maka anu kitu disebatna teh jalmi anu munafik. Jadi jalmi anu munafik mah pada melan ngariung jeung orang anu beriman ngaku iman. Ngariung jeung jalma anu ibadah ngiluan ibadah. Tapi dina ngaku iman jeung ngiluan ibadahna teu didasaran ku hate. Makana ketika leungit salah sahiji di antara pilu baik niat sinareng ucapan berikut ayeuna kana amal perbuatan, maka baina hiji leungit teh teu janten iman anu sampurna. Dina Quran surat Al-Ma'arij ayat 35 nganingakeun ulaika fi jannatin mukramun. Maranehanana teh anu bakal lebet surga anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nu kumaha? Nyaeta anu ngamalkeun antara niat lisan jeung perbuatanana. Maka janten pantarosan kangge urang sadayana. Jeung kumaha carana ngajalankeun antara niat perbuatan termasuk ucapan supaya senantiasa saluyu, supaya sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah, supaya sesuai dengan naon anu memang nujanten tujuan Allah dina penciptaan urang sadayana. Makana Allah Subhanahu wa taala ngaingetan ka urang sadayana saur Allah innal insana khuliqa halu'an. Saetuna jalmi masuk luhlah. Luhlah teh dalam artian saur Allah Subhanahu wa taala idza masahul syarru jabuhan. Lamun ditimpa kasusah, lamun ditimpa musibah anu pikanyerieun, manehna atau nabi jalmi masuk jantan luhlah. Ketika ditimpa musibah anu beuring, ketika ditimpa ayeuna naon teh kasusah, kadek jantan jalmi anu luhlah. Itu innal insana khuliqa halu'a. Maka saur Allah wa idza masahul khairu manu'a. Jalma mah ketika diberi kahadean, rezekina dimelimpahkeun, harta bendana diseueurkeun, sifat jalmi mah saur Allah janten kitu. Ida masahul khairu manu'a. Lamun teh mah hiji jalma diberi kahadean, diberi kebaikan, rezekina bertambah,
sehat jeung sajabahna ieu janten kikir. Ketika orang sadayana iman ke Allah Subhanahu wa taala. Nunamina iman, para ulama berpendapat bahwa niat, ucapan dan lisan aya saling kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Ketika hiji teu dijalankeun, maka siap disajankeun jalmi anu fasih. Sadayana jalma masih sifatna ngadaduhan keluh kesah, ditimpa kasusahan, manehna sok janten luhlah beras anu kaduana. Wa idza masahul khairu manu'a, ketika hiji jalma ditimpa kahadean, rezeki melimpah, awak sehat, harta banyak jeung sajabahna, biasana jalma mah cek Allah kikir. Illal musallin, kecuali jalma-jalma anu salat. Kumaha? Alladzina hum ala salatihim daimun. Nya eta jalma-jalma anu salatna teh daimun. Semangat ini. Teguhan taat terus naon deui? Aya di lain. Alladzina hum ala salatihim khashi'un. Dina Quran surat Al-Mu'minun. Kan dalilna teh kieu. Ayat kahijina teh qad aflahal mu'minun. Sungguh beruntung. Cek Allah ya untung nanti. Mencek jalma macan tentu untung benar. Tapi kalau mencek Allah untung, pasti urusan dunia untung, kemudian akhirat. Qad aflahal mu'minun. Beruntung. Sungguh sangat beruntung jalma-jalma anu iman. Nah beruntung nukumaha nyaeta jalma-jalma alladzina hum ala salatihim khashi'un. Nyaeta jalma-jalma ketika jalma eta salat khashi'un khusyuk. Naon ari khusyuk teh? Fokus kana bacaan. Aya deui lain. Khusyuk teh lamun dina tafsir Ibnu Katsir, cek para ulama khususnya Ibnu Abbas ngawuningakeun khusyuk itu adalah takut kepada Allah, memposisikan sholatnya itu dengan tenang. Jadi ciri jalma anu takut ku Allah dina posisi sholatna jeung tenang teh ketika ngobrolkeun khusyuk teh nyaeta bacaanana disibukkeun dengan sholat, hatena sibuk dengan sholatna. Ayo urang hati sibuk karena sholat, bacaan sibuk karena sholat, maka gerakan pun akan sibuk mengikuti bacaan dan hatinya. Maka itu khusyuk teh. Lamun urang gerakan mah ia sibuk dengan sholat, tapi hati akan apa pikiran kamanakaran, kamari bacaan kamanakaran, sababna teu apal artina, mata teu paham. Contoh Allahu Akbar, naon hartosna? Allah Maha Besar. Bismillahirrahmanirrahim. Naon hartosna? Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan orang-orang yang diberi nikmat atas mereka. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang dimurkai dan sesat. Dolin itu sesat. Amin. Naon hartosna? Semoga Allah mengabulkan. Baca surat Nuh teh. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Naon hartosna? Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Bacaan hukum. Makanya bagaimana posisi ketika ciri jalmi-jalmi anu iman, anu beruntung nyata ketika alladzina hum ala salatihim khashi'un, nyata khusyuk takut tahan berat salatnya. Makanya kudu terus daimun. Tak ternyambung dengan Quran surat Al-Ma'arij. Ciri jalma yang tidak pernah berkeluh kesah, senantiasa bersyukur
di antara susah maupun senang nyata alladzina hum ala sholatihim daimun. Nyata daimun teh tina kalimat dawam teh tetap. Makana ketika hiji jalmi khusuk berarti manehna tetap istiqomah dina ngalaksanakeun salatna. Ketika khusuk kitu oge dina beres salat nawe oge mencerminkan ciri jalmi anu salat. Moal matak ti omongan jeung batur, moal matak ayeuna ngajoliman batur, moal matak ayeuna naon bakal ngomongkeun batur. Dasar jalma mah tapi luhlah sanes cek batur cek Allah. Jibu sok ngerasa lebar teh mun impak henteu nya. Tapi lamun ibu gaduh artos, contohna ibu tadi pasihan ku bapak teh 100.000, diimpak ke 70.000 lebar teh. Itu maksudna mah. Saya tak patokan teh atuh abdi di mana 30.000. Syukur moal. Mun teh syukur berarti ida masa hul syarru janjung angkat ketika ditimpa kasusah lo wah. Makana beres. Ibu, bapak, makanya ngobrolkan infak mah ngobrolkan keimanan, ngobrolkan kesiapan jeung sajabana ngobrolkan keimanan iman ke Allah, bukan hanya infak ukur. Disyukuri apapun keadaannya. Makanya di antara sadayana khalifah dimulai pemimpinnya dimulai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Umar bin Khattab anu tambalan kecukupan. Jadi urang pemimpin aya nu tambalan tempe keretan jamah. Itu yang beratnya beda. Makanya lamun rek nutur dan eta mah wah pemboroning batur sih kuring jadi pemimpin oke asa kasih terus karena lebih mementingkan rakyatnya dibandingkan dirinya. Sim kuring dibalik kene mentingkan sah keluarga we diri sorangan. Ibu kepentingan keluarga itu Kepentingan. Nah, karena memang berat ngamalkeun ada. Tapi sudah diikhtiaran. Biasa itu ketika senantiasa ilmu meningkat. Terus nomor 2 alladzina amwalihim haqqun ma'lum lisa'il wal mahrum. Nyata jalmi anu dina hartana teh nyiapkeun bagian tertentu keur jalmi anu miskin, baik anu nyungkeun atanapi anu teu nyungkeun. Makasih kuring bade naros. Bu, ai kategori miskin nu kumaha? Terus anu kaduana, naon bedana miskin jeung fakir? Miskin itu yang punya pekerjaan, tapi dari pekerjaannya tidak mencukupi untuk kebutuhan hidupnya, itu miskin. Kedua, lamun fakir, orang yang tidak mempunyai pekerjaan cukup butuh. Kawa ka jauh ka batur, di lembur urang. Aya nu gaduh malah? Aya. Aya nu gaduh panabelan teh cukup untuk kebutuhan hidupnya? Aya. Beres aya. Saha? Urang atau batur? Bade naros we lah urang atau batur? Nu aya di dieu gitu maksudnya. Urang juga. Urang atau batur? Maksudnya lamun batur berarti urang kudu nyiapkeun lamun hoyong kalebet jami alim nu nyiapkeun. Karena mau mungkin tetangga urang pasti nyungkeun ka urang mau mungkin jauh. Beres teh. Contoh, aya hiji jalmi teu gaduh beas, teu gaduh padamelan, teu nyungkeun ka saha? Ka RW, we cenah. Nya da RW teh tukang beas. Contohna teh modal kitu. Aya nu didamel teu cukup padamelanna teh. Keur kecukupan kebutuhan sehari-hari. Urang rek kumaha? Urang teh apal, apakah urang benar teh apal atau tidak mencari tahu? Jalmi masuk lumrah, lamun dibere kaleuwih sok pikir cek Allah teh. Kumaha cirina? Cirikeun we baik tina penghasilanna ataupun rezekina nu aya sadidintenana. Lebih dari cukup atau nyisakeun tina kecukupan eta. Karena berbicara cukup mah bukan seueur, tapi bagaimana hati orang mencukup-cukupi. Walladzina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'il wal mahrum. Nyata jalma-jalma anu misahkeun dina sebagian hartana
bagian tertentu keur jalmi-jalmi anu miskin anu nyungkeun baik anu nyungkeun atanapi anu henteu. Tadi dia ciri dua dalil ieu nguatkeun supaya urang sekalebat jalmi anu kikir, supaya orang sekalebat jalmi anu luhla, ciri jalmi anu syukur mah di setiap keadaan kumaha wae oge nya eta senantiasa ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Teras anu kaduana nya eta jalma anu senantiasa memisahkan sebagian rezeki yang telah diterimanya untuk orang-orang yang membutuhkan, baik anu minta atanapi anu teu nyungkeun. Makanya jangan pernah melihat yang jauh, tapi lihat yang dekat. Ulah pedah teu menta kurang diculkeun kada dibikeun kanu jauh, tapi lihatlah yang dekat urang. Apakah sudah sama seperti kita atau masih membutuhkan? Berarti ada sebagian rezeki kita untuk mereka yang dekat. Makanya dina kesempatan ayeuna urang tinggal ngukur ka diri urang masing-masing. Urang sok luhlah keneh teh mun ditimpa musibah, ditimpa kasusah, luhlah. Urang sok rada berat ketika menang rezeki gitu nya. Menang rezeki anu langkung, contohna teh milarian, urang teh milarian naon? Cing di lembur urang aya nu priogieun teh ieu, aya nu teh acan gaduh beas teh, aya nu teh acan gaduh ongkos keur sakola murang kalihna teh. Karo beas kacumpona, tapi artos teh gaduh rek makelan murang kalihna teh aya ka bapakna ternyata nuju maksudna teh sanes teh damal aya padamelan tapi teh cukupna keur tuang unggul. Ibu terang teh dugi ka belah dinya salaku tetanggana. Lamun teu nah berarti eta anu jadikan masalah kangge urang sadayana. Bagaimana sikap kita jangan sampai termasuk orang yang pikir? Bagaimana sikap kita supaya jangan termasuk orang yang senantiasa berkeluh kesah? Maka poinnya kahiji ari salat sama sebagai ibadah ke Allah. Nah, terus hubungan dengan manusia. Nah, perhatikan orang-orang yang membutuhkan, baik anu minta, jelas meminta. Nah, baik anu minta tapi anu minta. Mentaan ke itu contohna teh butuhnya terus tawa teh minta, tapi contohna teh nginjil kamu gitu mah berikan. Ketika tidak mampu beridokan, kan berat rek ngaridokeun tanya. Beratnya ngaridokeun tanya. Coba abdi ibu-ibu abdi teh yang nanti priority harta sing namutlah abdi aja namutnya yang pasti kita pembeli sana PT CT dalam hajat karena memang kebutuhan. Terus pas nanti ini minta kita ya itu ini pada diingatkan nah cik baik muan nah cik baik muan coba lamun kia so uikeun dari pas diuikeun urang maot kanikmati mual tapi dah yakin cenah urang mah hirup panjang kene. Nah eta nu wawuh jeung malaikat maut gitu kan gitu ya. Ibu sok nabung karena naon? Mempersiapkan karena naon nu nabung. Masa depan, yakin masa depan bakal lokak ka urang. Da duka, tapi nah urang geus nyiapkeun teh ayeuna. Tah eta nu mah. Tah ari eta mah benteng deui niat yang ditulis lain ibarat infak eta teh nabung keur di akhirat. Jelas eta mah pasti dongkap. Nah lamun anu enjing abdi hirup kana mah can jelas eta mah. Karena kan kulo nafsin dari koto. Maka saur kalina oge ayeuna mata pun ieu teh kumaha mau tuh walaupun bi burujin musyayadah. Dimanapun kamu berada, dalam posisi kumaha pun anjeun sadayana, maut pasti datang ke anjeun ketika pas waktuna, meskipun anjeun nyumput di benteng yang tinggi atanapi nu kokoh rek nyumput ka mana wae tetep maut datang. Pas waktu nama. Ayeuna urang bade nikmati harta nu aya terus ngahaja meuli jeung sajabana kitu kieu can tantu nikmati. Sebab ternyata kehidupan mah kematian itu hal yang memang teu aya nu bisa apal. Ayeuna tos berbaring contohna teh di rumah sakit, urang nu jaga sekarang teu dibalik. Anu berbaring masih kena hidup, anu nu nguarana sok janjian dengan geueuh. An aya eta teh. Ngobrolkeun kematian mah tidak bisa hanya melihat dengan keadaan. Teu aya anu muda nu tua, moal ulah pilih. Wah si emang orang keneh
bisa cabut moal wah si mata sekolah karunya henteu anggar we waktu kanu ngora heula ngora anu kolot tongwata sama kana ciri ketika ia ngingetan orang sadayana harta yang kita miliki bagian mana aya bagian orang lain baik yang minta tapi mente nyungkeun makana siapkeun kangge jalma-jalma di sekeliling orang pilih dina dangan ayeuna ending hatana duta eta aya nu memang leres tegaduheun naon teh kangge tuang acan gaduh kangge tuang tegaduh kangge bekal sekolah acan gaduh kangge bekal tegaduh kangge mayar sekolah acan tugas saha urang sadayana kangge membantu yang ngaraos bangga ketika budak urang cumpon mayar setengah urang ngakan bingung mayar di mana dugikeun ka urang kalina hampir putus sekolah aya teh urang teh kedah isin kana ciri anu mukmin mah ciri anu iman jeung takwa mah saling tolong menolong nu penting prinsipna hiji niatna karena Allah makana lamun musim kuring ibu-ibu di pabarinan tugas silari ke tanah ibu di rumah ibu 2 meter ke kanan 2 meter ke kiri 2 meter ke payun 2 meter ke pangkar sok ajak ngobrol boleh happy lagi jeung sajawana kawan ibu pilih lagi sok ngobrol jadinya we ngalawobrol terkait kehidupan ketika aya anu susah saling bantu saling ngabantuan jeung sajawana bisa gitu tuh Lamun orang sering memudahkan orang lain memberikan solusi gitu ya maka insya Allah solusi itu ketika di akhirat gitu ya pasti bakalan diberikan kemudahan oleh Allah itu mah jaminan tuh sakitu panginten anu biasa disampaikan dina kesempatan ayeuna mudah-mudahan anu disampaikan dina kesempatan ayeuna janten pangeuing khususna kangge simkuring ternyata masih banyak kekurangan yang ada dalam diri saya khususnya ketika menjalani kehidupan ayeuna di alam dunia teh jauh keneh dibere karibu lulah lieur jeung saya mundur dibere kasenang pokok kabatur seakan-akan pulang ke hirup teh salam salilahna di alam dunia teh cukup baik berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar aku qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.